Mantap ya. Tuh. Jauh wah bagus sih leutik keneh doang ya. Aduh. Ayeuna mah zaman geus araneh, geus teu boga hate. Pas cau. Boga jantung teu boga hate. Aduh. Aduh, jauh aing. Bagus jasa. Sok anu maling cau geheran ayeuna mah ja. Aduh, tanggal cau badak ya, yang perlu cau ya. Aduh, ngaborong cau ya. Pasang ieu ngabesan ya. Mana ya nu boga cau nah? Oh, itu meureun tuh. Yang mana tuh? Tangkutkeun lah. Oke. Oke. Eh, naon sih ya? Naon ya? Iya, urusan cau. Eh, aing kebeneran ye. Aing geus mulangan cau. Ye, cau hiji, hiji, cau bagus ye. Cau mah loba ngan parantil keneh. Kayeun bener keneh beuli bae ku aing itu hiji tilu lah, tilu sabaraha duit. Aduh, parantil keneh mah aing bingung nih ngajualna ge. Geus tilu 50.000 lah, kumaha? Deal teu? Ayo lah aing lah daripada ieu. Aing ye 50.000 tah, tilu tah hiji dua tilu nya. Awas tah, udah jual ka tah ieu cau, tilu. Moal, iya kan yang tilu nu pentil kan? Oh, pentil hiji dua tilu tah, aing sangabesan nya. Besan nya. Awas ya, kalau ngeteangkeun deui nya. Iraha. Engke, tongguan mah aing datang ka dieu. Nya. Nuhun, nuhun. Ayo. Menang duit gocap, maju cau pentil. Aduh, kalau jasa si ompong. Lumayan lah yang beli rokok yang kopi mah di saung aing gedeung. Ah. Kemari ya. Wah, lumayan. Wah. Pala jasa geus 4 bulan ieu. Rasa balik ke pasar paling lah. Jual di ke pasar ya. Lumayan, jual deh. Wah, bagus ya saya. Yang papais. Ah, tahu ah. Aduh, aing cau ieu kasih Iki nu kamari ku aing dibeli. Asana geus deh cau, geus kalolot ieu. Geus meujeuhna dituar, peuyeum, pas geus ngabesan ieu ku aing. Tong ah, ka Iki mah. Aduh, pan ieu. Cau. Aduh, ieu Iki si jualan, cau aing nu kamari ku aing dibeli. Kabelag jasa jeung ieu hiji. Itu ari ieu. Itu hiji dua tilu dituar kabeh, dijual kabeh. Wah, teu beres si tangkurak si Ikim. Walar ku aing. Padahal ieu urusan ku aing. Ya dah doang. Cau aing sumeuli. Malah dijual deui ka batur. Awas si ku aing Kim. Lepeh heula ah, mantap mantap nggak jual cau, lepeh. Mantap. Cau laku di pasar lumayan. Duit aya hasil ngajual cau. Udud aya. Udud murah deh. Kim. Ada sia Kim. Tah sia teh beruan ih. Baganggu bae. Kim. Wah, ieu cau we. Kim. Kim. Eh, Kumaha urusanna sih ieu? naon ieu naon? Cau aing aduh tuaran mah. Eh, naon ieu cau aing rumus ya. Ih, kumaha urusanna sih ieu? Naon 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 ieu? Eta kamari aing meuli cau kan kuari areuweuh. Cau nu mana? Eta nu kamari dibeli. Aduh keur ieu. Oh, Ya sia mah meuli ge anu pentil. Atuh heuh nu penting pan kuari areuweuh itu ditaruaran dijual deui ku sia. Atuh ku aing aing geus asak dijual ku aing ka pasar itu. Aing aing kumaha urusan sih kieu cau mesti dibeli jual deui ku sia. Atuh salah sorangan. Sia teh dituar langsung eta harita. Pan pentil keneh. Atuh salah sorangan kula mah ngajual ge anu asak, ngomong meuli nu pentil. Waduh, rempak ieu mah urusannya. Atuh ieu mah dapat ka mana ge hayu lah, ka meja hejo, ka meja hideung. Hayu, ya Aing kamari cau pentilnya. Heuh. Aing sia ngajual Masak aing mah ayeuna mah. Asaknya. Heeh. Heuh nya. Atuh lah kasih masalah sorangan lah. Tapi tetep bae aing meuli. Iya ini kadu ka mana ieu ayeuna? Tadi tuh hayu kan itu lah. Kalau mah lurah hayu. Ayo lah. Lurah, hayu.